Ngopi hayang, ngarokok hayang. Yeuh, jatuh boga duit. Mun aya nu ngajak bisnis mah mani tegar pisan ye. Jol kitu si Sule ka dieu lah aing. Sugan aya bisniseun naon bae. Anu mantap teh bisnisna. Woi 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 woi, le, enak sia le. Woi, enaon enaon. Nuju naon di dia? Nuju ngalamun palai ngopi le. Ulah sok dilamunan sia, bising edan. Oh, moal atuh le mah nya aing hayang ngopi edan. Meuli ya meuli. Meuli lah dong boga duit bae les ya. Alhamdulillah, tre. Rezeki mah urang, aya ikhtiar mah aya bae duit mah. Oh, gitu le. Tre. Euy. Urang mah nuju ngajalankeun bisnis. Bisnis naon le? Bisnis sabun. Oh, mantap jigana le. Atuh hooh lah. Kamu sabari ngajualna gede mah. Kabeuli mobil ku urang tre. Ih, jauh anjing le. Aing ngilu le. Aya syaratna tre. Naon syaratna le? Jelema lah. Sabaraha biji? Hiji jelema lah. Oke, siap. Urang neangan. Geus teh kira ka itu. Oke, siap. Aing nangguan di dieu. Boga harta tuh jelas. Ngelamun bae ngelamun. Kopi bae kopi. Edan naon dia tre. Aing pohoan le. Duit beli kopi. Yo, aing mukung bager ka sia, tre. Oh, nah, le, nuhun. Aing nek beli kopi ya. Aing bisa ngopi. Ponakan RT Joni jeung kapikiran bae. Astagfirullahaladzim. Moal mungkin manehna kapikiran aing. Astagfirullah, eta si eta nanaonan nya. Hayo sia keur mikiran naon? Mesumnya. Sia ngaduduh bae, pan aing karak datang, Cong. Oh nya. Teh, kopi saya tak? Kopi Sule, Cong. Geus buat dibawa urang doilan ini. Aing nyari kanan moal, Cong. Hah? Nyari kanan moal. Geus beak urang. Oke, aja ngopi ke. Yuk, Yuk. Ngopi. Lah. Weh, ulah beakeun, Cong, aing ngayam. Euy, aing teh kawawa dieu. Kawawa aing ngau, Cong. Mantap, teh, kopi mah. Bam. Hayang duit mong. Hayang lah. Mana ge ka dieu duitna? Jangan si RT heulan ge. Arek naon? Aing aya bisnis. Si RT na di mana? Pan sia balagug ka aing. Aing neangan. Terus aing neanganna ka mana ge? Yo, ka irung aing yo tah. Tah. Coba aing dulu yuk. Tahu dah. Iya tah. Enggeus dusun sia teh. Maneh ka aing. Geus kira neangan ka ditu ka saung. Oke. Pencetan naon ge aing? Tah hayang aing. Bro lah kun mulut tangkun. Oke, ho geus kira ka dieu. Gas, aing mah syarat doang. Anjing. Syarat doang aing mah. Kayak lamun ngepanggih, beri duit ge aing. Oke. Waalaikumsalam. Dusun sia, kakak ipar. Ulah woi. Ai sia sendirian teh jeung si Sulemon. Hewa aing mah, si eta mah teu awe hiji. Atuh emang heuh lalaki mah kitu. Heuh, kabeh ge buaya. Daratnya. Heuh, omonganna doang manis siga madu. Atuh ari ami siga madu mah. Lain tah ngomong ku sia, laju tampanan kana embek. Pan lumayan jeung pibisniseun maduna. Peribahasa eta teh risol. Ka aing mah hayang nginum. Terus aing kudu kumaha? Ih, atuh sia mah cokotkeun lah. Oga amat aing. Ih, naon sama sebul jeung. Ustaz nang heulan. Yang cai ka mana sia? Ka Bali. Ih, si eta jauh amat yang cai ka Bali. Siska, rek geuleuh moal sia? Ka mana? Bisnis pokokna mah. Bisnis naon ya, Cong? Siska, ka mana si Mona? Ka Bali. Hah? Ka Bali. Heeh. Sia yang bareng bae Acong ngomongna. Sia kamu. Sia bogo. Sia. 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 Geus sih, Sia. geus, geus lah ribut bae, kolot-kolot ya ribut Iya si bae. Acong mah. Sia deui ge eteng geus dewasa ge. Ah, si Etik mah. Iya si Eta mah dewasa jing. Geus minta maaf, CS minta maaf. aing, Cong. Aing minta maaf ya, Cong. Aku Minta maaf ge hampuranya. Pan urang CS, Cong. CS urang. CS. Oh, Geus kitulah hampuraan. Cong, ayo urang bisnis. Ayo nya. Ayo. Siska, nu tilu mah sia. Walah, Hi, kami berbisnis. oh gitu. Oke, ayo ke dia. Ya, ya, mah. Le. Le. Woi, urang le. Eh, sia teh. Kebel amat. Aing di sampai keheesan. Hampura le, hampura, hampura le, hampura. Cong. Sia siap teu bisnisna? Siap, le. Ya sabun bisa ya naon ya? Ieu sabun bisa nyieun ganteng banget dengan kecantikan mewah lagi RT. Wah, mantap. Aing mal jomblo deui geus make sabun mah. Pokoknya mah jadi playboy bae lah. Yah, sabuna kira dicoba. Huh, mulus pokoknya kana pipi dong cewek mulusna ge. Yo, Ya, ayo Cong. ayo. Ayo. Oke, siap, ayo. Aing pegat, Cong. Cong, ngeceula aing heula. Jalan, Oke, dagoan ke di dieu nya. Oke. Oke. Cong, aing ganteng tuh. Kuari mah. Ganteng. Ganteng, Benar sih, ganteng. Cong, benar. Ya, wat ayo. Mana? Ih, hojingnya. Oh, aing ganteng kuari mah, Cong. Oh, ganteng aing kuari mah. Si ade yeuh engke make. Lumayan ya. Oh, si ade. Duluan lah, isi anu ngerti. Wah, oh. Oh, mantap, oi. Oh, oh, mantap, oi. Aduh. Oi, aduh. Ah. Aduh. Ah. Wah, oh ya, lemah. Abun lah. Hei. Cong, kunaon teh sia baeus? Oh, Eta. Ayo ada urusan. Ah, bohong bersama Cong. Ada yang udah ngerti sih bro. Oh. Lebih be. Oh, geng, guys. Oh. Ayo. Ayo. Yuk. Yuk, kemana jalan ka dieu yeuh? Ah. Kemarin ieu budak. Ah, Ih. Kumaha? Lancar. Biang pokokna mah sabun le, aing ge ganteng kuari mah. Geus ayo, urang tawarkeun ka budak bikang. Ari lancar malah sararia. Oh, hayu. Ayo, ya sabun ayo. Ayo. Bismillah. Muna, pan sia ka Bali. Oh, saya mau ke Bali. Oh, pan si tadi nyokoceng itu ka Bali. Oh, sia ti Bali. Aisyah percaya bae, aing minum ka Bali jauh amat, atuh balik aing mah. Kebenaran jasa sare ka dieu. Aya naon jing a? Ya Aa, boga sabun kecantikan. Deuleu teu budak, garanteng. Ganteng tuh. Tuh bener Sule, lamun jeung ganteng jeung cantik mah aing rek meuli menang tilu. Enggeus ya, ari teu percaya mah buka bae ya sabuna, sabun kecantikan. Yah, buka. Coba yang buka. Ja bolong sabunna. Ih kunaon sabunna bolong. Ayo sia, ngaku sia, ayo udah sia lit. Henteu bebeb henteu. Lain ku aing eta mah, tah si RT. Ih, emang sakudung le tah si Acong. Bolong sabuna. Acong ku sia li. Sabun kecantikan ini dengan mewahnya wajar banget nih, cantik menurut dia. Huh, ngenaheun. Rasanya, Gus, yo, sabuna geura dicoba. Huh, rasana ge mani kumani, rasana mulus kana beungeut. Sarak kunaon? Si Acong kunaon?